niat ngaji teh sabada libur lain libur-libur teh sebab kuari urang geus jadi murid wali geus jadi murid Tuhan Syekh Abdul Qadir namanya murid wali nonton TV aduh atuh tadi aku ku guruna aya murid aing kos kitu cenah urang-urang yang jadi muridna wayahna mundek nonton TV nu leutik bae TV-na ulah nu gede-gede geus panggedena TV sabarain panggedena Aisyah kunyaraho biasa berarti berenang di samping boga jualan Masya Allah karim ya dikurangan gerage urang geus jadi murid wali matu isin masa murid wali maksiat kan teu bagus geus kurang lalaunan ditafakuran awak Aisyah ieu tingongora datang ka huisa nonton TV bae pejabat lain siang aja pedagang rugi bae siang tuh ieu kabeuki teh teureun-eureun tingongora ti leutik malah mati TV renyek can aya listrik make setrum aku Masya Allah datang ke ayeuna zaman PLN tsunami can eureun sia Masya Allah awak sia masa sih sia awak datang ke kuburan di jero kuburan kudu ditendedan TV besi bengke sia ku resep-resepna kana TV ke wasiat deui nah abah mah besi paeh karesep abah bawa ka jero TV tendeun dihareupeun beungeut abah remote na kelengkapkeun besi ya Allah na'udzubillah min ai TV nama meureun moal dibawa ka jero kuburan tapi karesepna makan dibawa TV nama moal HP nama moal karesepna makan dibawa ka jero kuburan di jero hate urang tah nu bahaya ge balik ka akhirat mawa karesep salian ti Allah eta nu jadi pikiran cara para sahabat para tabiin para aulia Allah mah maot teh di jero hatena geus eueuh karesep hiji we dipek ka karesep teh Allah beuh ari ieu murid-muridna murid mah hayang jadi murid tuan syekh dicatat kunyana ge di bukuna ngan barang di akhirat disurti pertama si haji eta keluar calwatak lalaunan tetap supaya ulah ditipek ngaran orang ulah ditipek supaya tetap aya di bukuna maka diperbaiki seetik mun geus terjadi cara nu terjadi di Merak di Labuan maksud parae teh aya tilu dokter ternama
nyana sekedar hiburan mancing. Masya Allah, datang ke ayeuna jasa dacan kapanggih tilu dokteran luar biasa. Siapa kajian buku mage teh nyaraho kajian boga TV sadajan boga HP ge moal-malnya pancen kieu nya pandulurna menta cai. Supaya kepanggih. Masya Allah, orenganan lain laletik mancing kan sehat perhatikan. Aya anu kaditu dengan sakadar endek melem lauk jauh-jauh teuingnya melem lauk bae atuh di dapur sorangan bae sih. Ya Allah, belum lauk kudu di pantai segala rupa atuh ngagejebur luana. Masya Allah karim. Aya nu keur ijrag-ijragan ibrag-ibragan geus teh nyaho kaler kidul 7 up. Sia karek boga nyaho seutik bae ge nggak bener aing sia. Ya Allah ya Rabb, aya nu keur tari erotis. Masya Allah karim, rupa-rupa jelema teh, tetapi lamun ku urang diamati kok dipilihan sih anu keur maraca Quran mah teu, makom wali mah teu, sababaraha tempat ibadah mah teu, malah aya jelema anu keur diuk, nu keur diuk nya nama diuk di dinya teh tafakkur, boga guru tafakur nafakuran. Gusti jelema sakieu lobana paroho ka Gusti tak keur tafakur kitu be cicing di batu teu nyaho aya tsunami, teu nyahoeun nya aya tsunami. Masya Allah selesai ambalaya naon karangarana mayit-mayit dan lain sebagainya, nya kaget aya naon ieu teu nyaho sama sekali. Aya nuku Allah dibere model kos kitu sama sekali teu nyaho eta mah, teu nyaho teh lain lalaga. Mantak barang di bejaan terjadi tsunami iraha atuh bingung nu ditanya Aisyah. Aisyah ieu jadi anak teh eli ngepedan atuh nyana ge balik nanya di atuh sia meureuh edan. Maha kawasa Allah. Ai kula mah inget ka di makom Syekh Asnawi sebab setahun itu ngundang ka kula, tahun itu tadi ngundang, tahun pembukaan haul ge ngundangan kula teulah cek kula teh ngadoakeun di imah. Tahun kamari kaditu ge kan dek haul nu di pikiran teh jam 9 setengah 10 berarti keur meujeuhna mulai